Can pernah. Waduh, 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 waduh. Oh, itu juga kayak Mang Ajun teh kamari teh cenah bah cenah payu 15 mah. Ceng teh 15 payu ceng teh gitu. Naon, rek naon, tah, tah. Yang hanyat ya teh bapak si awal. Wah, cenah wapat bulu cenah mah. Oh, oh, wah. Tuh beutangna kieu tuh. Buka beutangna. Gitu awon. Kabobong bah teu ieu jeung. Megang. Megang. Rek badag euy. Ka kabuhulan megang. Barang Jawa teh paraban, ya, biasa dah si cai teh paraban cuy. Sore paraban deui gitu peuting. Dia isuk-isuk sok deui eta ngan eta bieu mah isuk-isuk. Nah, cing teh sia teuh keneh cing kitu. Meureun geus teu genah. Geus teu genah meureun. Nyata nya kieu ya bieu teh. Babuk ku teh ku teh ku teh ku ieu teh ku rawa. Biasanya boro-boro dibabuk. Heeh. Nah, sia teh ngagogoler wae. Ngejojongkeng ya. Heeh, aya dibuka heuh tamang eta dibuya. Astagfirullahaladzim, oyang kabeh cing teh. Aduh. Musibah ieu mah. Ieu mah musibah. Nya. Kumaha deui atuh? Dua gede, dua gede atuh ieu mah teh. Muning lain doma atuh. Doma onaman leutik atuh. Doma onaman. Muning mah aduh. Si kaji teh keun bae cenah 15 mah cenah bah cenah tong. Kamari teh. Basa kamari teh nempo ka dieu teh. Nya gampang ku mangke we cing teh lah. Rugi gag. Dasar lain milik. Ah, siapa cing teh bieu kajual ayeuna cing teh paling ke tahun ke. Heuh, teu kajual tungtungna mah ngagoler. Yang bapak sih apa eta ge kamari ngobrol bak. Ah, cing teh jang bieu.